Iman aman. Ini yang harus diapa ya? Ini ada slogan yang sering muncul sekarang ini. Ya. Quran mengatakan seperti ini. Kita berbicara tentang rahmat. Ali rahmat di mana? Ibu, Ali rahmat di mana? Rahmat di mana? Di luhur, di handap, digigir. So, cobinya udah jelas di mana? Model Bapak. Kita berdoa kepada yang di atas. Di atas teh naon parah? Ya. Kan di luhur teh loba aya lampu, aya naon, aya langit, aya naon. Dijelasin dulu rahmat itu seperti apa. Ini ada sebuah hadis riwayat Imam Muslim nomor 2817. Hadisnya seperti ini. La yudkhilu ahadan minkum amaluhu al jannata. Ini hebat, Pak. Jadi ada dua maf'ul bih, objek penderita yang disebut oleh Allah, tetapi dia mendahului satu. Subjeknya diakhirkan. Begini, la yudkhilu ahadan minkum amaluhu al jannata. Kata Rasulullah, amal seseorang tidak akan memasukkan dirinya ke surga. Jadi bahasanya itu, amal seseorang tidak bisa memasukkan dirinya ke surga. Ya, wala yujiruhu minan nar, dan juga tidak bisa menghilangkan dirinya ataupun mengeluarkan dirinya dari neraka, tidak bisa menyelamatkan dirinya dari neraka. Jadi ada amal-amal yang ternyata tidak bisa memasukkan dirinya ke surga, Pak. Wala ana, kata Rasulullah, dan aku pun tidak bisa menolong umatku. Ibu gaduh amal, bapak gaduh amal. Amal urang teh ternyata dikaallohkeun, teh teu bisa nulungan urang. Engke teu bisa ngasupkeun ka surga, teu bisa ngaluarkeun ti neraka. Lalaporan ka Nabi, cek Nabi teh duka cenah. Nya, jeung ka abdi siga nu wawuh, ari keur di dunya siga nu teu wawuh cenah. Ari geus di akhirat, mana Rasul teh? Mana Rasul teh? Kadeta teh engke teh kitu seseueurna, Pak. Ya, Rasul umat, kata aku ini umatmu, katanya umatmu itu orang nanti di akhirat sampai begitu. Cek Nabi teh akuanan cenah ari keur di dunya geuningan dititah ieu ku Nabi teu narurut. Ya. Kata Nabi, illa bi rahmatillah, kecuali orang ini mendapatkan rahmat Allah. Dalam hadis riwayat Imam At-Tabrani, ini ada sebuah cerita hadis qudsi. Pak, ada orang yang dia itu oleh Allah difasilitasi oleh Allah nanti akan dimasukkan ke surga karena dia sudah diberikan kenikmatan yang banyak. Dia memiliki harta yang luar biasa, anak-anaknya soleh, kemudian dia ahli ibadah, setiap hari dia bersedekah dan sholat. Kemudian kata Allah kepada malaikat, ya malaikat, masukkan orang ini ke surga. Kemudian si orang ini bertanya, ya Rabbuna, wahai Tuhanku, apakah aku masuk, ataupun kata Allah, aku akan masukkan engkau ke surga dengan rahmatku. Kata orang ini, gak mau ya Allah, aku mau masuk surga dengan amalku, katanya. Jadi percaya diri, alim dipasihan rahmat. Kemudian kata Allah, ya malaikat, masukkan dia dengan rahmatku. Orang ini langsung ngatain lagi, ya Allah, moal asna ku amal abdi we entong ku rahmat Allah. Da abdi ge gaduh amal cenah kitu, Pak. Lalu 3 kali Allah mengatakan, ya malaikat, masukkan orang ini dengan rahmatku. Kemudian orang ini menjawab kembali, ya Allah, nggak mau saya, mau dengan amalku, katanya. Engkau timbang dulu amalku ke surga, katanya. Aku tidak, atau aku jangan berikan ke surga dengan rahmatmu. Cek Allah teh pangitungkeun cenah tut sok. Dikekeh wae cenah. Sok cenah pangitungkeun. Malaikat, hitung amal orang ini, katanya. Berapa dia? Apakah berat amalnya atau berat rahmatku? Begitu dihitung, Bu, amalna tos dihitung dibandingkan jeung rahmat Allah, cek Allah, masukkan dia ke neraka. Naon? Amalna teu leuwih berat daripada rahmat kaula. Akhirnya orang ini, ya Allah, manggawe ku rahmat Allah we cenah. Tadina alimeun, Pak, dibere rahmat. Kenapa? Karena dia mau masuk surga mengandalkan amalnya. Ari tempo geus dihitung, ternyata dia itu amalnya tidak bisa menyaingi rahmat Allah. Cek Allah teh asupkeun ka neraka cenah. Kagok. Naon tinggal disaeutik geuningan dibanding-banding teh jeung rahmat Allah teh. Akhirnya orang ini mengatakan, "Ya Rabbuna, kalau begitu aku akan terima rahmatmu dan aku akan masuk surga dengan rahmatmu." Cek Allah teh lintat tadi atuh. Nya. Ari geus dihitung kakara teh eta jelema teh kitu. Sok percaya diri padahal salah, ya. Akhirnya dia masuk dengan rahmat Allah.
Cing bapak-bapak ibu-ibu tos yakin amal urang ieu teh bakal nyarengan ama rahmat Allah bakal saimbang nya urang teh tos pede we ieu teh wah abdi mah alhamdulillah ustad tahajud taraka kantun nya punya ieu namun salat wajib abdi mah taraka kantun salat sunat taraka kantun zakat sedekah taraka kantun sigana abdi mah cenah gampil ka surga ni pede teh ya Pak nya ibu saur saha eta jol yakin atuh da kumaha da abdi mah cenah asa teu boga dosa tuh kitu Pak kemudian tah eta teh ngaku kitu teh dosa teh nya ngarasa teu boga dosa teh dosa pan eta teh nya akhirnya ibu bapak yang harus kita kejar adalah bagaimana amal-amal kita dapat membuka rahmat-rahmat Allah begitu tah eta we ayeuna mah da moal tiasa tuh Bu sok pangetangkeun banyak iswa urang jeung amal soleh urang geus pangetangkeun sedangkan kita mungkin bapak-bapak ibu beramal soleh itu mungkin di usia berapa tahun tong dihitung jeung nu eta na tong dihitung jeung sok dosanan tong Pak kana dosa mah teh dihitung da bakal aya catatanana jeung sakapeung jelema mah sok poho kana dosa mah lamun kana amal soleh sok inget sakitu we nya akhirnya apa Rasulullah atau Allah mengajarkan kepada kita ada beberapa teknis amal yang itu akan mendapatkan rahmat Allah. Nah ini di masa pandemi ini yang harus ditingkatkan oleh kita ya badai pandemi badai henteu ge anger we Bu da amal mah kudu sarua. Yang pertama adalah apa? Surat Al-An'am 155 wa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Nah, itu yang pertama. Ibu, bapak hoyong kenging rahmat Allah? Kenging kan saya nanya. Kumaha? Baca Quran unggal dinten, pahami amalkeun. Sok ku Allah dipasihan rahmat. Da maca WA mah urang unggal dinten atuh Bu 8 jam. Saya baru baca Pak dari data atau dari data IT katanya orang Indonesia itu rata-rata buka HP itu 8 jam per hari. Itu rata-rata. Ya. Jadi 8 jam teh itu perhitungan yang paling rendah gitu. Jadi ada yang sampai 13 jam sampai 14 jam. Berarti loba keneh. Maca Quran mah sobat Bu, da moal moal. Pak lamun kurang dietang sajuz teh eta teh 58 meniteun eta teh lamun lancar macana. Lamun teu lancar mah nya lila we da teu kabaca. Ya, itu yang lancar saja 59 menit plus 1 jam itu 1 juz. Kalau kita baca 1 ayat 1 hari itu udah lumayan lah ya. Kenapa? Karena Allah akan turunkan rahmat bagi orang wa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Ada sebuah riset penelitian, ada seseorang yang dia punya penyakit yang berat, yang satu membaca Al-Qur'an dengan cara dijaharkan dan yang satu dia tidak membaca Al-Qur'an. Ternyata ada proses secara ilahiyah. Saya tidak menyebutkan secara ilmiah. Proses secara ilahiyah. Ternyata orang yang membaca Quran dijaharkan itu ada percepatan sel tubuhnya lebih baik dibandingkan dengan yang tidak baca apa-apa. Berarti pembuktian Quran sebagai obat ada, begitu aja. Baca we Pak. Saya baca di jurnal, di Turkish Journal, itu ada seorang ibu kanker payudara stadium 4. Lalu kemudian kata medis dikatakan dia akan meninggal kurang lebih 5 hari lagi. Dia 5 hari akan meninggal karena udah parah katanya. Kemudian si ibu ini pulang, lalu dia mengatakan begini, ya Allah, aku akan baca Quran. Dan kalau Quran ini aku akan baca 1 hari 1 juz. Kalau ternyata umurku 5 hari, berarti Quran hanya tamat aku baca 5 juz. Begitu Pak. Akhirnya dibaca Bu. 1 hari, 2 hari. Di hari yang malaman kelima, dia masih baca. Di hari yang kelima dia masih baca. Karena membacanya qobla maghrib. Dia bacanya sebelum atau sesudah maghrib, kemudian sebelum tidur. Akhirnya Bapak di hari ke-6 masih ada. Di hari ke-7 masih ada. Dan sampai 30 hari si ibu ini masih ada. Tahun 2014 kasus ini, 2018 cerita si ibu ini, dia ngisi seminar masih ada. Berarti dia semakin yakin bahwa ternyata Quran bisa menenangkan saya. Walaupun mungkin belum jadi obat seperti obat lain.
Tapi minimal kalau tenang akan terjadi perbaikan. Sok boga ngaosnya Quran dihitung pahalana teh sahuruf, manya teu tenang kana hatenya. Sakitu ya tuh Pak. Tapi dikersakeun digogodana teh berat dihnya. Kerek kita ngud geura setan teh geus pabeulit dinu sagala. Dina pangamung, dina cepil, dina mastaka, setan teh geura pabeulit, da jol ngelai we. Model ustad ceramah loba maca Quran jol, cenah ustad teh Quran hungkul kitu. Cenah teu aya dongengna. Nah, nugikeun ka kitu. Tetapi apa, Bu? Quran hebat. Ya, la'allakum turhamun. Jadi, yang pertama ingin rahmat Allah turun. Nah, fi kulli yaum qiraatul Quran wa tadabburi. Kata Imam Syafi'i mengatakan seperti ini. Kalau Anda ingin dapat rahmat Allah, bacalah Al-Quran setiap hari dan tadabburi isinya. Ini pekerjaan kita apa ya? Pekerjaan bapak-bapak, ibu-ibu ya, ya. Alhamdulillahnya. Alhamdulillah. Kene lamun teu kuat sapoe saayat nya ditekiat sapoe saayat keun we saminggu saayat, Pak. Saminggu teu aya saminggu sakali teu kuat sabulan saayat. Teu kuat keneh 3 bulan saayat. Teu kuat keneh 6 bulan saayat. Teu kuat keneh dagoane lebaran. Manya Ramadan mah teu muka-muka acan. Sampai ada sebuah dongeng dulu kata apa di dalam sebuah dongeng di pesantren lamun teu mampu maca muka Quran, kelek Quran ngapoe keun bae. Bisi teu bisa maca Quran, kekelek we Quran ka ditu ka dieu. Kekelek we kieu, Pak. Teu mampu keneh ngelek Quran, pelong Quran, Pak. Pelong we kieu. Melong ge geus teu kuat, Bu. Melong Quran hungkul teu kuat. Ngobrol jeung Quran, ari dosa abdi teh naon aksina ieu teh? Nepikeun ka ngelek Quran we teu sanggup, melong Quran we teu sanggup. Berarti proses rahmat Allah itu berat betul, Pak ya. Tadi kan kembali kepada hadis tadi, orang masuk surga bukan dengan amalnya, tetapi bagaimana Allah menurunkan rahmat. Cirina rek maca Quran we berat. Naon sababna? Rahmat Allah. Nya, dalam untaya rahmat mah gampil, Bu. Pak, model lajo konser yang di sana ditayangkan aurat secara bebas. Teu kudu aya rahmat di dinya mah. Matak ngayar ge ditebak sakitu we. Nya, orang mau melakukan dosa mau digoda setan. Mau nyarek melakukan dosa digoda setan. Ya, orang mau melakukan maksiat itu nggak perlu digoda setan. Anu rek ngalakukeun amal soleh nu digoda setan mah. Ya. Anu rek ngalakukeun maksiat mah teu kudu digoda. Teu digoda ge geus ngagulusur gitu kan. Komo lamun ayeuna digoda cek setan teh. Sok beuki we, Pak. Teu digoda we babari sakitu we. Seperti orang mau sedekah, Bu, udah berat. Naon sababna? Aya amal soleh. Ningali kenceleng teh deg-degan. Alah sia kenceleng ngaliwat. Nya, urang teh ari rek mere, nya lebar, ari teu mere era, bungtuna kenceleng ngaliwat hareupeun urang. Dikersakeun kenceleng teh ngahuleng hareupeun urang di Pak. Kikiran we jeung tungna mah era we luak lieur. Tah eta amal soleh teh nepikeun ka ibu dugikeun ka jami, aya rek ngaji we lololan, Pak. Lol kieu. Rek asup era. Ari teu asup hayang ngaji lol deui. Tungtungna menebikeun ka tamat ustad haben we lol-lolan. Matak nu kieu mah disebutna jamaah lol. Nu kitu mah. Kedua, surat Al-Baqarah 218. Ini bisa nanti dijadikan sebuah ini aja, Bu. Catatan ringan aja lah. Ya. Catatan ringan. Apa? Ya, 218. Innal ladzina amanu wal ladzina hajaru wajahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallah wallahu ghafurur rahim. Itu ayatnya. Coba Pak, ini ayat itu simpel. Innal ladzina amanu walladzina hajaru walladzina hajaru wajahadu fi sabilillah. Orang yang akan mendapatkan rahmat Allah itu adalah ulaika yarjuna rahmat Allah. Maka orang itu akan mendapatkan dan dia akan meraih rahmat Allah. Wallahu ghafurur rahim. Kesananya ada rahim kembali. Siapa orang ini? Orang yang betul-betul total dalam melakukan aktivitas ibadah.
Awas Bu, bahasanya total disebutna kapah. Mata bahasana wajahadu, kemudian wahajaru, itu bahasanya pakai kalimat kita berdialog yang sangat kuat. Ada power. Ya. Ibu, Bapak sumping kade lalawarannya. Ada nilai jahadunya ya. Perangnya luar biasa kan? Lalawara Pak, perang ini luar biasa kita. Lain masalah jeung musuh we, urang rek angkat we. Dugikeun ka aya masjid ditulisan anu batuk teu meunang asup ka masjid berjamaah. Dugikeun ka aya Pak. Aya aki-aki rek salat berjamaah da geus lila. Teu meunang berjamaah, maca eta batuk. Jadi batukna teh lain ku sabab panyakit, ku sabab maca tulisan eta. Tuh, kenapa? Dia harus berjihad. Ibu ngalengkahkeun ka dieu teh Bapak lalawara ieu teh. Komo geus loba pikiran jeung nyari tuur. Jol langsung mararuncul panyakit teh. Nya, ari memeh init gerapan ya sahara rampang awak teh. Ari begitu rek angkat jol langsung ditinggalian kararoneng. Nya, dikersakeun budak incu rudet di imah. Bojo pi omong. Caroge aya we ngajak ka mana? Tuh eta Pak. Ini ya makanya di Quran menggunakannya pakai alif wajahadu pi kadituna. Artinya ada kekuatan yang sangat dahsyat untuk menghalangi kita untuk berbuat baik. Kekuatannya sangat dahsyat. Kalau kita melakukan sesuatu yang bukan amal baik, itu tidak perlu ada kekuatan dahsyat. Tapi ini mah dihalangi oleh kekuatan yang dahsyat. Apa? Wajahadu, kemudian wahajaru. Orang berpindah, Bu. Contoh begini. Orang yang tadinya menutup aurat, lalu mau menutup aurat. Itu jihadnya luar biasa. Itu hijrahnya pakai alif. Wahajaru itu Pak. Berat sekali itu. Tinu medit jadi loba sodakoh. Berat eta teh. Ya, tapi tinu loba sodakoh kanu medit babari. Tadina bager jadi menit babari eta Bapak. Anu berat mah Bu tinu medit jadi bager. Eta mah jihadnya luar biasa, hijrahnya luar biasa. Sok berat, helm sareng tiung berat mana? Helm 2 kilo banyak. 1,5 kilo. Hilap di helm, lompat Bu ka bumi. Alas ya poho teu make helm tuh tinggal. Tapi poho teu ditiung mah teu lompat deui keun bae kagok kitu. Padahal tiung mangan 2 gram. Karena apa? Ini prosesnya ya. Kenapa? Karena uyarju rahmatullah ini sangat berat sekali. Ya, sangat berat sekali. Jadi Bapak Ibu, kita tidak hanya berbicara tentang jihad dalam konteks berperang, tapi yang paling kuat adalah jihadul akbar adalah apa? Menahan hawa nafsu untuk kita melakukan kebaikan itu luar biasa. Kemudian yang ketiga, wa aqimus shalah wa atuz zakah. Kata Allah, apabila orang itu menunaikan sholat dan dia mengeluarkan zakat, maka dia akan mendapatkan rahmat Allah. Artinya ada amal-amal di luar ibadah mahdoh, tetapi ini menjadi mahdoh. Aqimus shalah wa atuz zakah. Kenapa digandengkan dalam Quran? Karena seperti orang dia itu makan tidak berak Pak. Ya, orang makan tidak berak. Kalau ada orang terus makan kemudian beraknya tidak keluar, kebayang nggak? Kamana racuna? Itu kan gitu. Ibu nya ya, ibu bapak tuang sadinten 3 kali, micina 3 dinten sakali, cing anu 3 poe kamana? Ya. Dan di pilarian teh teu aya, tapi di jero teh mungkin Pak jadi loba panyakit. Jalmi teh ku Allah dipasihan rezeki ku Allah. Ku Allah teh dipasihan nikmat, dipasihan jagjag, tapi di bawah salat ni berat. Jalmi ku Allah dipasihan harta, tapi begitu untuk mengeluarkan zakat berat. Inilah rahmat Allah namanya. Lamun teu aya rahmat Allah mah da gampil atuh. Pak, karena ada rahmat Allah itu berat. Ibu pernah murang kalinya di piwarang sholatnya ya tahu nyontohan mah gampil. Budak dititah sholat dah lumayan atuh Bu. Ada gerak sholat ke heula, ada gerak sholat ke heula, tah eta rahmat Allah teh. Keun bae ibu tong bosan terus we naon budak can nurut ge nu penting urang kaluar geus menang pahala sakitu we. Sakapeung nempikeun ka sare budak teh teu jadi sholatna teh Pak. Keun ka urang budak teh na ustad aya naon ieu teh ku abdi teh melihara rese dititah sholat teh bae teu naon boating eta teh baheula ge urang kitu. Nya
Bisi eta teh hukum alam teu nanaon keun bae. Mending keneh di aku ngarah gampil robahna daripada teu ngaku henteu abdi mah sanada baheula asa soleh nage eta ge. Ya. Jadi sebetulnya apa ini proses awal. Barusan ada profesor dokter dia meneliti tentang sujud. Mungkin bukan telat, tapi mungkin baru di riset. Dan ternyata setelah diteliti sujud ini begini di surat kabar yang terbaru. Ya, efek sujud terhadap proses pembetulan ataupun proses penghancuran patogen. Itu judulnya. Dan itu ternyata bisa menghancurkan patogen dalam tubuh kita. Ya. Jadi eta teh namanya sujud. Mata aya nu kieu abdi mah sujud deh hungkul. Henteu eta teh sujud hungkul wae kitu cara mikirna. Lain ieu mah jauh sujud deh hungkul Bu, henteu takbir teu nanaon Pak. Itu teh kerek ku sujud hungkul tos sakieu ditalitina. Eta teh can naliti takbiratul ihram, can naliti duduk di antara dua sujud, belum meneliti bagaimana ruku dengan tulang belakang dia itu harus rata. Itu kan belum diteliti. Namanya ku sujud hungkul tos sakitu. Padahal ini buku-buku ini juga udah banyak. Sebetulnya mana Nabi mah tos dipayun, Pak. Nah itu. Jadi Ibu, orang makan tidak berak itu seperti orang dikasih rezeki oleh Allah tidak zakat. Makanya zakat bahasanya wa'atu, artinya harus dipaksakan toksin itu keluar. Terjadilah detoksifikasi. Kalau tidak terjadi detok, maka racun itu akan menghancurkan kita. Maka nanti orang kaya dengan orang miskin di akhirat pertanyaannya beda. Tilu berbanding hiji. Nu beunghar mah tilu pertanyaanna ti Allah. Nu miskin mah hiji. Ya. Aduh nu miskin rek ditanya naon atuh Bu? Da teu bogana naon Pak. Hari nu beunghar mah ditanya, ibu boga bapak gaduh ieu ti mana, dikamanakeun kumaha carana kan ditanya. Ari nu miskin dah henteu. Madak sing puluh sok nerangkeun kieu nu beunghar jeung nu miskin capek pikiranna leuwih capek nu beunghar. Nu miskin mah mikiran patuangan hungkul, nu beunghar mah mikiran aset, mikiran oli, mikiran bensin Pak. Ya mikiran ieu pembantu. Naon sababna da sagala aya. Dugikeun ka aya jami imahna 3 lantai kas atau geja apa ibu pintunya 16 unggah rek sare nguncian imah. Pak itu tos dikunci kehelasna jadi kaluhur salakina teh 12:30 kerek beres nguncian imah Pak nguncian bumi. Nu miskin mah da imah ada pantona ge ngan hiji. Ka dapur kadinya, ka sumur kadinya, keluar kadinya. Batur mah 12:30 kerek sare da nguncian imahnya. Ieu mah berapa? Jam 7 geus tibra. Sakapeung kuncina ge poho di mananya? Nah, makanya pertanyaan orang kaya dengan orang miskin berbeda. Makanya kata Imam Al-Marughi, kalau orang kaya tidak soleh, maka hidupnya tidak akan berkah. Dan itu lebih capek. Lamun jalmi beunghar soleh, hirupna berkah. Dan mungkin dia tidak akan lelah. Jadi ibu bapak, mangga cing baleunghar we, ngan cing saroleh sakitu. Sabab lamun teu soleh eleh kudu miskin. Ya. Ya. Ada jamaah Pak, mobilnya 13. Ngobrol sama saya, tidak bisa duduk di atas jok mobil. Panyakitna eta. Jadi lamun calik dina jok ararat teu. Mobilnya 13. Jadi gaduh mobil 13 tara didiukan, da sok ararat teu. Aya jami teu gaduh mobil, unggal mobil didiukan ku manehna. Nya, nepikeun ka angkot wae katumpakan kabehanana. Nya. Jadi sebetulnya enteng kan? Hidup itu begitu aja. Nya. Ibu sakitu we. Bapak mah ibu tinggal alhamdulillah sehat, mobil gaduh dicalikan ku urang berarti kumaha? Nah ini yang disebut sirkulasi. Ini disebut sirkulasi. Artinya ada zakat atau ada harta yang Allah titipkan tetapi itu akan menjadi toksin kalau tidak dikeluarkan zakatnya. Makanya keluarkan walaupun tidak banyak, sedikit. Kemudian yang selanjutnya pada khaufan wa tama'an. Kata Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, di antaranya orang yang dapat rahmat adalah pada khaufan wa tama'an. Orang berdoa kepada Allah dengan sepenuh jiwa, itu dapat rahmat Allah. Bukan sekedar ngageleung da doa, mabuk kudu wadu'uhu tama'an atau khaufan wa tama'an. Itu di Quran sudah diterangkan oleh Allah dalam Quran surat An-Nur. Ya, An-Nur.
Ayatnya antara 12-18. Kalau tidak salah benar. Ya. Ya, surat An-Nur. Ya, la'allakum turhamun, kesananya la'allakum turhamun. Artinya apa? Begini Bu, pas sedikit ya, saya jelaskan dulu. Setan itu kan menggoda manusia itu dari depan, dari belakang, dari kiri, dari kanan kiri. Itu setan. Kira-kira ada peluang nggak yang tidak digoda setan? Ada kan? Begini Pak ya, Al-A'raf ayat 17, lihat. Al-A'raf 17. Setan menggoda manusia itu lewat depan, dikaburkan tentang akhirat. Orang dibikin tidak percaya dengan neraka dan surga. Makanya kalau ada artis yang ngomong dicobaan neraka teh sakuma panas eta. Ya. Saya akan bertemu katanya dengan artis-artis yang hebat-hebat sedunia di sana di neraka. Teh. Mata ke saya contohnya lah sakitu lah. Mau disebutkan jelema mana bedang apal kabehanana. Di depan itu dikaburkan tentang agama, tentang akhirat. Di belakang apa yang digodanya? Orang disibukkan dengan dunia sehingga tidak ada waktu untuk ibadah. Eta teh digoda ku setan titukan. Pan bab dunya mah ditoela di kita. Bade sholat, engke itu bati ye gede. Nah, itunya. Aya nurek aya Bu anu nyanak proposal wakaf masjid, entong beak, entong itu mah weyeusna nangan proposal ustad eta mah. Tuh. Jadi terusnya ditoelan. Teteh dunia apa? Lebar cenah dibikeun mah nang urang usaha. Nah, toe dipengker. Kalau yang dari kanan itu digoda orang di agama dikaburkan. Kalau yang tadi akhirat, yang ini mah agama. Sehingga apa? Bu, rek ibadah teh berat. Yang ini dosa digampilkeun. Berarti ada peluang di dua ataupun di mana yang setan tidak menggoda. Satu di atas, yang kedua eta we atas. Sok bae. Cek urang teh kieu. Sok setan goda, sok di mana wae ge. Tapi aku ada peluang yang tidak digoda oleh setan. Kenapa? Catat Bapak Ibu. Setan tidak akan menggoda pada pintu yang ada rahmat Allah. Di mana pintu rahmat Allah? Di dia. Satu di atas yaitu doa. Yang kedua di bawah sujud. Begitu. Mun jelema keur sujud setan moal asup. Lamun jelema keur ngadoa setan moal asup. Itu yang disebut dengan wad'uhu khaufan wa tama'an. Kata Allah, la'allakum turhamun. Tos tuh Pak, bunya. Apalkeun catatanana. Geus mudah-mudahan sakedik lah. Daya gini judi ajar sim kuring nya. Kemudian yang selanjutnya, man yarhamu mapil ardi maka yarhamuhum man pis samawat. Barang siapa yang dia menyayangi apa yang ada di bumi, maka dia akan disayangi dan diberikan rahmat oleh yang ada di langit. Nah, bahasa apa kata Rasul? Tong ngehina batur, nuletik bisa wae jadi gede. Itu Pak. Jangan meremehkan orang lain. Nanti rahmat Allah tidak diturunkan kepada kita. Dugikeun ka ayeuna aya kembang nu tadina mah dipiceun ayeuna mah diteangan hargana 1 juta. Janda bolong. Ya, coba kapungkur mah di kebon awi janda bolong teh Bu dicacag eta teh. Sim kuring emut keneh eta Pak. Dicacag di kebon awi nu kitu teh dialung-alungkeun nepikeun ka diduruk ayeuna mah dipilarian janda bolong. Da janda mah teu bolong ge atos kitu. Teu kedah diterangkeun nya. Tapi sekarang dipilarian tinggal nu hargana lah anu cek batur teh ieu teh teu aya naon. Sampai seperti itu. Ternyata ibu-ibu, bapak-bapak, makanan yang mengandung protein paling tinggi itu bagi ataupun bagi apa? Bagi peternakan itu menurut ahli itu ternyata apa? Itu ternyata bibit untuk lalat. Maggot itu mahal. Kalau dimakan oleh ternak itu katanya akan berkualitas tubuhnya itu Bu. Dan dagingnya itu akan terjadi organik. Sampai begitu. Eta teh kapungkur mah laleur teh ku urang teh dipiceun.
disebut Nabi dugikeun ka kitu ayeuna mah nu arali teh Pak jaradina naon ayeuna teh Bu. Makanya Nabi mengatakan kalau ingin mendapatkan rahmat Allah jangan menyepelekan sesuatu yang kecil karena yang kecil suatu saat akan menjadi besar. Ya. Tinu laleutik heula we. Entong dieukeun we. Model tukang sampah Pak. Siga anu enteng padahal lamun teu aya we saminggu da geuring ka urang atuh. Nya. Hari keur aya diantep gitu. Tara ditanya malahan sok dicarekan lamun uprat apret teh. Tapi hiji waktu saminggu teu aya tah. Teu damang Bu salemur dah. Ka mana itu? Jadi puguh mata hebat cek Nabi, jelema sukses mah lain anu sagala aya. Jelema sukses mah nu dibutuhkeun ku jelema. Eta sukses cek Nabi. Selama dibutuhkan maka kata Nabi dia sukses. Nah itu Bu ya. Jadi lamun aya jami, keneulah teu kudu ditulisan. Ngamen gratiskeun we. Biar baos Pak, senang ngamen we. Anak serius nyanyi maca eta balik deui karunya. Gitu. Ya. ini banyak sekali sesuatu yang sepele tapi itu jadi model aya ucing ka bumi kan cik Nabi tong diusir. Ya. Kalau ada kucing masuk ke rumahmu maka jangan diusir. Ada kemungkinan kucing itu akan ada dua. Satu, dia itu ada rezeki yang lebih di rumahmu, tidak termakan, maka kucing tahu di sana ada rezeki. Yang kedua, qad abdalahu rizqan akhar. Allah akan mengganti ada rezeki baru buat dirimu. Keun we, mun aya ucing bere we nu aya di imah, engke ge ngaleos sorangan Pak. Nya. Eta teh kerek ucing, komo jelema, komo ustad. Jadi lamun aya ustad ngetrok teu kudu buating jol ustad rek mere, buating rek menta, buating rek mere ustad teh. Nang ku sabab tos suudon jadi we kitu. Begitu Pak. Jadi hidup itu harus dibuka rahmat Allah. Ya. Kemarin ada seorang pengusaha ngobrol dengan saya Pak. Usahanya lagi bangkrut. Bukan bangkrut, lagi turun. Pekerjanya 30. Kemudian saya lihat pekerjanya itu nggak dikeluarin. Didinya we ngumpul. Pak Haji, nah teu dikaluarkeun. Buyos ustaz karunya minimal ku abdi we dituangkeun, teu digaji geusna. Dalam mun dikaluarkeun ya teh jadi pikiran keluargana teh sakitu Pak. 2 minggu dari sana itu oleh Allah dikasih order ratusan juta. Tah eta rahmat Allah. Teu dikaluarkeun da non bisi nutupkeun rezeki abdi keneh ku abdi diurus teh heulasna kitu. Lamun teu aya iman Bu, ieu urang geus teu kuatnya. Aslina Pak. Ya. Kalau santri di rumah Pak keluarin 2 eta teh icah rezeki teh Pak. Nu lain teh lawangna teh. Begitu tamihan di rezeki teh Bu aya deui kitu karaos teh. Tah gitu. Nya. Jung neng geura kawin cenah, ngarah aya nu mawa, ngarah ngurangan dahar jeung bapak. Efek teh geus kawin teh ngadon mawa pinantu di tambahan di imah teh. Sia dikawinkeun teh cenah ngarah ngurangan teh namahan. Cing urang teh keun bae antep we Bu lah. Nah, daripada capek pikiran ku urangnya. Dan urang doakeun cing gampi rezekina efek teh incuan deui. Jadi namahan ngagelek di imah teh Pak, lain ngurangan dikawinkeun teh nya. Tapi da kumaha atuh da Allah mah nyaah ka urang. Di rezekian we mata tong nyebutkeun jeung sakawin mah ngarah ngurangan dahar nya we da eta teh betul Pak. Begitu dikawinkan dibawa nya we ngurangan rezeki ka urang da urang bahasana jeung kawinna ngarah ngurangan dahar tuh eta teu bohong eta teh ya. Makanya nikah itu membuka pintu rezeki gitu. Jadi kalau duda nikah ya dibuka ku Allah kantor rezekina Pak Haji kan we deh. Saya jalan hari ustad mengadoakeun hungkul eta nuju umroh Pak Haji nuju umroh aya sim kuning nyenak jamaah nini jeung aki-aki eta ya aki-aki 72 tahun ngadoa payuneun Ka'bah ka kuping pisan. Ya Allah, pasihan abdi jodoh gitu. Abdi teh aya nu ngurus.
Dinten teu abdi teh normal ngadoana teh kitu. Pan ieu teh tempat mustajabah. Dah ka Allah teh pan nyebatkeun teh pan ieu teh tempat mustajabah gitu. Kalaresan jamaah nu sanes nini sarua. Single parent teh ieu janda. Ya, ngadoa sami ya Allah, pami ieu aki-aki teh jodohin abdi cenah mangga we jodohkeun ka dinya. Da eta bubu ngalieut janten nikah di Bandung. Cios Pak, uih ari pek teh rencangan SMP eta teh. Jadi we CLBK. Nya ngan hanyakan. Eta teh kabogoh SMP baheula. Jadi kakara inget deui cenah ayeuna. Nang hanyakan we geus 72. Akan bae 72 cenah. Lah nu penting mah cenah inget deui. Tah eta. Kadang sok kitu banyak. Nah, urang sok bogoh baheula keur SD jeung SMP ka ditu. Iraha di ijabahna teh. Di ijabahna teh geus araki-aki jeung nini. Teu naon kan we lah. Kan Bu, ulah di pikiran. Nah itu ya. Jadi kunci jadi sana. Doa dan sujud. Kemudian terakhir. Di mana dibuka rahmat Allah? Yang terakhir adalah ayyul a'mali ahabbu arhamu minallah ilallah. Ya Rasulullah, amal apa yang sangat ataupun sangat membuka rahmat Allah? Kata Rasulullah, birrul walidain. Ya. Sugemakeun kolot di mana aya keneh. Kalaupun sudah tidak ada, lanjutkan amal solehnya. Ta eta. Matak Pak Haji, Bu Haji nya, lamun urang rek majun ka Allah, ngadoa heula ka Allah. Si Allah, mudah-mudahan cing aya mudang kali nu soleh heula nu bakal ngadoakeun urang sakitu we. Tong nyuhunkeun maot lamun can boga budak nu soleh sakitu we. Bisi berat. Tapi emang ada anak Pak yang dia solehnya itu setelah kita tidak ada, nggak masalah. Tetapi kita meminta kepada Allah. Itu yang dimintakan oleh Umar. Umar pernah meminta kepada Nabi. Ya Nabi Allah, wahai Rasulullah katanya, aku meminta seandainya umurku tidak ada yang melanjutkan kesolehanku, maka aku minta untuk lebih panjang. Akhirnya diizinkan. Ada putra Umar namanya Hafsah yang ditikah oleh Nabi. Nah seperti itu. Tak gitu punya. Jadi suhunkan ya ke Allah. Sok panjangkan iswa. Naon sugan aya murang kali soleh nu ngadoakeun urang nu kete bakal jadi birrul walidain ka urang. Itu jadi pembuka rahmat adalah apa? Orang yang dia berhasil dalam aspek apapun tapi dia tidak berhasil mengurus orang tuanya, itu kata Nabi tidak dibuka rahmatnya. Rata-rata gitu Pak, rata-rata gitu ya. Jalmi anu goreng kakolot mah rata-rata teu sukses di akhirnya. Aya masalah we gitu. Ya, rudet we gitu, Pak. Tapi begitu dia baik kepada orang tuanya, itu akan beda.